Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa sallallahu alaihi wa sallam kitab syahnawi al-bantam wa kumiru masyayyuh wa sallamu ya uji Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sampai di Jabar Haji, sampai di Jabar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang balik titik kola al-Ghazali. Kola usnandika. Sopo al-Ghazali wa Imam Ghazali wa fawaidul mukhalatati lan utawi faedah bergaul wa fawaidul mukhalatati lan utawi faedah bergaul iku sab'un pitu mun bahasa ayat nama seven. Iku sabuhun fitu al-ula utikam pertama iku at-ta'limu mulang iku at-ta'limu mulang mulang teh ngajar wa ta'allumu lan belajar wa ta'allumu lan belajar wa huma lan rupi ta'limul muta'allim wa huma lan rupi ta'limul muta'allim iku afdalul ibadati lewih utama utamane piro piro ibadah lewih utamane piro piro ibadah di dunia in dalam alam dunia wala yutasawwaru lan ora bisa kegambar ora bisa kaidrak ora bisa ketemu apa zalika mengkono mengkono ta'limul muta'allim illa bil mukhalatati angin kalawan campur gaul angin kalawan campur baur campur asalnya tulang berpegang katumbo iku anaf'u aweh manfaat aweh manfaat linasi maring manusia bimalihi kalawan hartane si uwok au dipadanihi atawa kalawan badane si uwok
wal intifa'u lan ngalap manfaat. Lamun pertama mah merek manfaat, ieu mah ngalap manfaat. Intifa', intifa', ngalap manfaat. Mata aya istilah bagaimana istifadah. Jadi lamun bahasa, aya bahasa muncul istifadah teh jalmi bade soan ka ulama ka kiai, aya bahasana bade nam istifadah ngalap paedah ti kiai. Ai urang mah kan lalobana ngalap barokah. Udah kamari di Karawang daratang tadi arek ngalap barokah ti amak. Amaknya nama Pak Du. Daratang tadi kita kuat yo bupati. Ini ngalap barokah. Ya. Jadi istifadah. Mata kayak bahasa kia. Oh, artinya bahwa istifadah di mana? Ngambil faedah ilmu itu di mana? Itu keganti bahasa pun bahasa orang nama ngaji bahwa di mana? Tahu kan? Akhirnya keristifadah ya, ngambil faedah lewat pengajian. Istilah. Wal intifaulan ngalap manfaat binasi kalawan manusia. Bil kasbi kalawan kasab wal mu'amalati lan nyambut gawe. Lan nyambut gawe. Asalisatu utawi kang kaping telu untuk makelan. Wawan jenengnya asaniatu asalisatu utawi kang kaping telu itu atak dibu gawe adab tata krama atau cek bahasa supaya dimengerti nama ngajarkan adab. Ngajarkan adab bi ayu rawwato gambare yentah ngelatih riyadus ngelatih sapa wong di dia teh guru di dia mursyid guru mursyid. Lamun di toriko, dosen beren lamun di kuliahan, di majlis ma ustad, di pondok kiai, gitu. Ghoirohu ing liyane uang, wahua lan utawi at-takdib, iku halus syekhis sufiyati, pertingkahe guru sufi. Lamun cek bahasa tadi manis iku halu syekhu sufiyah kalakuan guru mursyid. Wa ta'dibu lan utawi belajar adab iku bi ayar tado gambare yenta ridho sapa wong belajar titah ridho bimukosatin nasi kalawan tease hate manusia. Kita belajar ridho berhadapan dengan hati-hati yang keras. Wabil mujahadati lan kalawan nemen-nemen mujahadah bitahammuli azahu ing dalem nanggung pilarane nas kasron karena memecahkan
linapsi maring hawa nafsu wakohron lan nyereng maksa lisyahawati maring syahwat kejerah di jerah masa ikhini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Ghazali, Imam Ghazali adalah biangna ahli tasawuf, sandaranna ahli tasawuf. Bahkan anu ditantang ku Nabiullah Musa di langit kaopat, ketika Rasul bertemu dengan Nabi Musa, itu ditanya keteh, mana si ulama anjeun wahai Muhammad? Anu cenah bisa salawahkeun ulama-ulama kuring? Teu Imam Ghazali. Jadi Nabi Musa geus ngadenge kana ngaran Imam Ghazali, padahal Imam Ghazali can lahir. Subhanallah. Can lahir geus kadenge ku Nabi Musa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadakan perjalanan Isra Mi'raj. Setelah ngobrol saha si ulama maneh anu tersohor, oh Ghazali dipanggil. Masih di alam arwah bisa dipanggil. Dipanggil ke Nabi Muhammad, datang ke langit kaopat. Urang mah boro-boro di alam arwah dipanggil, geus saya di alam dunia dipanggil ku azan anjeun kita. Cenah azan teh jelema kamarnya, teh dipanggil cari cingan. Subhanallah, begitu datang ditanya ku Nabi Musa, saha anami anjeun? Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Ya Allah, bangga amat sih ngaran mani Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Saya cuma nanyakin ngaran ente, kunaon sampe kudu bin kemacet Imam Ghazali. Bos, Allah nanya ke anjeun wahai Musa, apa itu? Kan Nabi Musa kan ngomong, iya nah, tongkat. Eta naon? Hiya asoy, ini adalah tongkat ya Rob untuk nang eta teh teh teh. Pengembala. Ngangon. Pokoknya paragi ngangon iya tongkat, paragi ngangon domba, paragi iya. Cik Imam Ghazali, ya nu nanya ka Allah, mah diteliti aja jawab, atau mesti jawab, asoi tongkat. Cukup jawab tongkat, mata kuring jawab Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Kumpit ngaran kuring, namun sabab gak ngaran Muhammad loba. Ayah Muhammad Edi, ayah Muhammad Sa'im, tuh ayah Muhammad Ade, lupa ngaran Muhammad. Mantap diarangan deh Muhammad bin Muhammad. Masih kene lupa nusan tua Muhammad bin Muhammad deh. Diarangan deh melalui ayat Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Dari dialog itu Nabi Musa mengakui ternyata hebat umat anjeun ulama anak. Itulah Imam Ghazali. Nah, si Imam Ghazali ada 7 keistimewaan bergaul. Lamun dawanu 7 ulah bergaul. Jadi lamun arek bergaul tinggal dari sisi yang 7, copot salah satuna. Lamun eueuh hiji-hiji acan tinggalkeun.
ngarana uzlah. Jadi pikeun jalmi nu teu uzlah hayang bergaul ieu kudu nu dicekel. Mana nu pertama? At-ta'lim. At-ta'lim wa ta'allum. Kumaha teh bergaul? Ingin belajar. Hayang ngaji. Tetap bae pake judul. Pahala paling dasar di dunia nomor deui iwal ngariung di pengajian. Dina Al-Qur'an lau kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Lamun kuring daek ngadengikeun jeung daek mikir artinya lamun kuring daek nongkrong di tempat pengajian ma kunna fi ashabis sa'ir wal asyuk kana raka sa'ir. Eta surat Tabarok nya kan seringnya surat Tabarok. Lau kunna nasawana kilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Jadi boleh bergaul dengan niat untuk belajar, terutama belajar masalah agama. Wahuma afdalul ibadah fid dunya, bahwa ngaji beberapa itu adalah ibadah yang paling afdol di dunia. Sampai itu, ketika urang tadi lembang tadi ya, itu langkah demi langkah arekku make motor, arekku lempang. Itu dituturkan ku malaikat. Malaikat membawa kair, membawa kantong. Ya kantong, lembar-lembar kantong tarigu lah. Dosa urang teh baru urang di jalan, pluk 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 pluk. Di pulungan teh dosa teh. Tak ayeuna teh aya malaikatnya. Diwadahan dalam satu peti. Sebisa diwadahan di nasab peti, mungkin di tengah-tengah pengajian, malaikat lapor. Sampai sekira-kira mesin datang, malaikat lapor. Ya Allah, ya Rob, iya dosa-dosa jalmi anu ngaji di dimatu. Kudu dikamanakan iya dosanya. Cek Allah, bawa picek ke laut nu paling deket. Jadi malaikat lumayan dia yang jadi jalan-jalan ke laut. Berangkatlah malaikat ke sarari, kembali dekat bibir atau sarana. Begitu sampai ke laut, lautnya jerit. Ya malaikat, ulah ditampurkan di dia. Kuring geswa, nanggung dosa jalmi-jalmi nudara tangka dia. Bayah ngebejakan ke Allah, kuring kesanggup nanggung dosa. Bawa deui. Lapor deui ka Allah. Ya Allah ya Rabb. Laut teu narima, lamun teu narima bawa ka gunung paling deukeut. Dibawa ka gunung deukeut. Jero gunung paling deukeut di mana ya? Sakabuana. Bawa ka sakabuana. Sampai ka gunung ngajerit deui. Ya Allah ya Rabb. Malaikat ulah ditamburkeun di dieu. Loba anu nyeun dosa di dia, anu nyeun kuburan segala. Ya Allah, ulah bawa deui malaikat, toleransina beres teh malaikat. Masyaallah, lapor deui ka Allah, ya Allah ya Rob, dua tempat tolak. Kudu kumaha ieu? Geus bawa bae ka ditu lah ka pengajian. Anjeun bae nongkrong sapean geus. Terus kumaha? Lamun nuker ngaji ayam ngobrol ayam nampir seti gitu kan atau tengah dengeket terus mereka tuh seti kangen tongkang kayak balik ke rasa manis naro dan laku liban gitu kumaha pun Allah beri supaya bula-bula balik mesti ya lamun awan ngobrol awan nang pokoknya mah khusyuk ngaji nake tumbuhan anu balik tirilah mereka. Artinya balik ke lantai encan ditutup pengajian mana enak bis balik. Lamun awak kene bae payahna taburkeun ka jelema anu teu salat subuh. Coba dobel keur mah teu salat subuh dibere dosa. Apa? Sanggeus kitu langsung subuh harita dikinihan
ku para setan. Sebab nanti kami kami anu sare kemudian ke salat subuh bala setan fi dunyi eta jalma di anu setan jeli-jelina. Jadi jelina jalma nuntun jam salat subuh hiji bakal dibere dosa jalma mararaji nu kadua dijadikeun WC ku setan. Tah untungna pengajian kitu mata dosa nanti pahala paling gede. Lamun keur nyaritakeun pahala. Adapun hasilnya pengajian, awas urang tadi ya. Urang sering ada kieu. Bahkan di dunia pesantren. Nu penting mah ngajina bisa nama eta mah teu wajib. Awas. Nu penting mah ngajina bisa nama teu wajib. Dalil talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin hiji. Urang nyokot dalil sholat Jumat. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang yang beriman, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, manakala dipanggil untuk melaksanakan sholat Jumat, fas'au teh pek gerak datangan, fas'au ila zikrillah. Zikir didinya adalah sholat Jumat wakilah khatib pek datangan. Nah kalimah fas'au lempangna wajib, maka anu dilempangan dan anu dituju, nah itu lebih wajib. Awas, balik deh. Ketika Anda dipanggil untuk melaksanakan sholat Jumat, fas'au ila zikrillah, fas'au. Berjalanlah, berjalan untuk sholat Jumat wajib, maka anu dituju untuk berjalan lebih wajib. Lain lempang nak doang wajib, tapi tujuannya wajib. Maka ngaji wajib, bisa nanti wajib. Itu awas ya. Dalilnya dalil hukum aula lebih utama wajibnya, lebih utama wajibnya. Nah lain seumpana emang mesti paksa kieu kitu hese itu ya. Nah caranya rupa-rupa jalmi menang ilmu. Ayah nuliwat menang ilmu, orang-orang hebat lewat ilham. Ayah lewat impian. Barulah Ibnu Quhafah kelahiran kota Mekah, kemudian menjadi pedagang di Syam. Menjadi pedagang di Syam, Ibnu Quhafah. Pedagang ulung. Geus kolot. Entah disebut pedagang ulung ge geus kolot. Di Syam. Samana? Siria mana? Nah, suatu ketika anjeunna keur nyantai, inget lembur sorangan Mekah. Setelah itu sare pas di tengah-tengah tidur mimpi. Mimpi ana syamsa wal qamar, matahari dan bulan jatuh tepat ke pangkuannya Ibnu Quhafah. Matahari dan bulan jatuh ke pangkuan Ibnu Quhafah. Setelah jatuh di pangkuan Ibnu Quhafah, ieu bulan jeung panon poe teu ka mana-mana. Sampai digendong-gendong pakai sarung. Bayangkeun mata poe jeung bulan
kuibnu kuhapo digendong-gendong eh pakai sarukom mana-mana ayo dibawa-bawa subhanallah dibawa-bawa terus-terusan terus dibawa-bawa terus kadiyo-kadiyo mungah pari jengriban pas ngenah-ngenah gitu lilir oh gening aing teh ngimpi ya orang nasoni ibnu kuhapo ya. Sanggesna lilir ngimpi penasaran naon si takbirna takbirna ya tibia asukna keilmuan naon si takbirna teh rahasia ngimpi ya teh naon sebab ngimpian tu arru'ya juz'un min sakina juz'an minan nubuah bahwa impian itu adalah satu juz dari 70 juz kenabian. Artinya ru'yatun nabi hak bahwa impian nabi itu adalah wahyu dari Allah. Maka urang ngelamun mimpi adalah hak benar adanya. Arik dalam matukah nu kosok rajin sholat atau nu bersholat salah baik mimpi mah benar. Sebab mimpi tidak bisa disetting urang. Mimpi tapi bisa disetting. Walaupun ke santri ayah pergi mimpi gil gitu nya ayah. Tapi tidak bisa disetting kurang. Impian. Nah, datanglah ke rohim. Rohim itu adalah orang yang bisa. Barulah pendeta itu datang. Saur rohim. Bapak dari mana? Ada apa? Keperluannya. Nama siapa? Saya Ibnu Kuhafah. Oh, hari ini teh anak meureun. Ngaran sebenarnya saha? Ari ngaran mah Abu Bakar. Abu Bakar sumuhun. Di mana anjeun? Asli di Taim. Taim itu di mana? Di Mekah. Sami dengan kabilah Bani Hasyim. Oh, jadi ngaranna Abu Bakar di Taim kabilah Bani Hasyim. Asli Mekah sumuhun. Ari dieu keur naon? Abdi resep dagang. Oh iya. Tujuan naon? Abdi semalam ngimpi bulan matahari jatuh ke pangkuan abdi. Kemana-mana ya bulan matahari dibawa ku abdi di talian ku sarung. Ia impian naon? Kumaha ceuk eta rohim? Anjeun bakal mulia. Eta impian nuduhkeun bahwa di Mekah aya hiji anak muda ngaranna Muhammad bin Abdullah menjadi nabi akhir zaman, menjadi pemimpin nabi, menjadi sayyidul mursalin, pemimpin rasul. Dia adalah penganut agama Islam dan lewat impian itu Anda akan menjadi salah satu menteri. Anu bener suhun. Bahkan ya cek batur pendeta sebenarnya mah amak geus asup Islam ngan dirahasiakeun tetep mimpin mah mimpin di Nasrani tapi hate mah Islam ngan teu wani nyampekeun ka umum sebab lamun disampekeun langsung dibunuh. Akhirnya balik. Begitu balik diteangan. Apa benar ayah ngaran Muhammad bin Abdullah? Ternyata benar ayah Muhammad bin Abdullah. Kadinya langsung begitu ngobrol langsung jatuh cinta. Sejam tengokrok dengan Muhammad Abu Bakar gelisah. Sepoe dua poe seminggu dua minggu geslila Rasul daros. Abu Bakar
aya naon Muhammad? Ari anjeun ngariung bae ngilu ngaji, tapi judul ngaji. Anjeun ngariung bae ngilu ngaji tapi kunaon teu asup Islam? Henteu daya ibadah. Oh, emang kudu asup Islam jeung kudu ibadah? Sumuhun. Lamun ari asup agama kuring kudu asup agama. Kekeke. Lamun bener emang anjeun Muhammad anu dicaritakeun ku Rohim. Anjeun berarti nabi. Lamun nabi berarti ngabogaan mukjizat. Kumajeng Nabi Muhammad. Apakah anjeun can percaya kana mukjizat kuring? Kan anjeun ngimpi. Dicaritakeun ku Kanjeng Rasul. Kan anjeun ngimpi. Kapuragan matahari, kapuragan bulan di ais ku anjeun ka mana-mana. Kemudian begitu lilir anjeun neangan pendeta, cek pendeta, oh eta ciri baik jeung bakal moprok jeung ngaran Muhammad, anjeun bakal jadi salah satu menterina. Eta teh mujizat kuring, kuringnya. Akhirnya langsung asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Entah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tapi asyhadu alla ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Itulah proses cara belajar Abu Bakar Siddiq. Ngariung malah. Ngariung terus. Tapi canda semisal. Ngariung canda yang gimana? Atau pula ada semuanya riungan-riungan gede. Ngariung belum tentu riungan etak kabe alibadah. Tapi lewat proses riungan itulah cek di dia. Al-mukhalatatu bi ta'lim wa ta'allum. Dengan proses belajar mengajar, maka bakal terangkat seperti